Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangude sareng simkuring dina ieu channel. Simkuring bade neraskeun hanca carita Sikidang Kilat Jago Tanding. Carios ieu karangan simkuring pribados. Mangganya wargi-wargi Sunda sadayana sarta acan simkuring neraskeun hanca caritana anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula nya channelna supados simkuringna leuwih sumangat deui dina medar sadaya carios-carios anu bakal dipidangkeun dina ieu carita, khususna carios anu nuju dipedar ku simkuring dina waktu ayeuna. Mangganya wargi ayeuna cuang kawitanan. Sakabeh anak buahna teh dina waktu harita ngaharuleng kawas anu kasima kulantaran ngan sakicep mata maranehna can ngomong nanaon oge Ki Bewok teh geus nyeles eueuh ti hareupeun maranehna. Edan, edan anjir, kemampuan Bang Bewok lain bantrak-bantrakeun. Kakar ge ngicep puring mah geus eueuh bae bener. Aing tadi ngaliuk sakedeung neangan cai hayang nginum jol geus eueuh bae bener. Edan, nah irahanya ilmu eta bakal diturunkeun ka urang mangan ilmu teh anu eta deui dititah di naon ngaranna teh diulik terus, lain diulik dilatih. Meureun ulik-ulik kumaha diulik mas keur dilatih terus supaya leuwih seukeut kakuatanna cenah mah kitu. Heueuh eta maksudna mah. Tapi geuningan gerakan kilat kawas kitu mah can aya nu diberenya. Da meureunnan Kang Bewok oge boga parhitungan, lamun can kuat mah urang bisa gelo. Da teu gampang ngulik ilmu teh, ngukur heula kaayaan urangna. Geus ayeuna ulah ulah ngomongkeun nu kitu ke kadengieun ku Kang Bewok bisa cilaka urang lalawara teuing. Sanajan jalmana jauh ti dieu pasti nyaho naon bage anu di obrolkeun ku urang. Geus ayeuna mah urang fokus ngajaga ieu patempatan, bisa aya nu kabur ta awewe teh. Ceuk sakabeh anak buahna pada nyarita kitu, jeung deui salah sahiji anu paling dipercaya mimpin maranehna negeskeun eta kaayaan supaya sakabeh babaturana eueuh anu nyararita teu pararuguh deui. Kulantaran manehna nyaho Ki Bewok sanajan jauh pasti ngadenge atawa apal naon bae anu kumaranehna dilakukeun. Ayeuna urang tinggalkeun kaayaan markas Ki Bewok jeung Ki Bewokna anu keur nuju ka hiji guha tempat manehna mujasmedi ngulik sagala kakuatan anu geus dipimilik ku dirina dina waktu eta. Rek ngasah deui mata batina kulantaran can mampu nembus kaayaan Lisnawati dina waktu ayeuna aya di mana. Ayeuna urang nyaritakeun deui kaayaan di lembur Pancarsari. Saenggeus puluhan tahun lembur eta dijarah ku Ki Bewok sapara kanca kaayaanna teh geus biasa deui. Sanajan nepikeun ka waktu eta sakabeh warga kampung Pancarsari teh teu poho kana kaayaan zaman anu matak leuwas jeung bingung keur maranehna, kusabab aya kaayaan paceuweuh ngalawan rampok-rampok anu geus nimbulkeun loba korban, khususna mah ti pihak Supanta jeung pamajikanna katut murid-muridna. Nepikeun ka waktu eta ge terus kumaranehna sakabeh sok dipieling dipika inget sabulan sakali teh ngahajakeun di bale kampung teh ngayakeun salametan ngadoakeun korban-korban anu geus
Jadi korban kaganasan Ki Bewok sapara kanca pupuh kampung anyar ngaganti supanta waktu eta keur ngumpulkeun sakabeh aparat lembur. Ayeuna teh geus leuwih ti 20 tahun lembur urang bener deui jeung deui mudah-mudahan ulah aya kajadian anu matak rewas jeung ngaleungitkeun nyawa-nyawa warga ieu kampung gara-gara rampok anu dirajah ku komplotan Ki Bewok. Urang teh kudu terus ngadua ulah sampekeun kajadian eta teh kaulang deui, ceuk kepala kampung muka obrolan diantara maranehna. Benar Pak, kuring oge nepikeun ka waktu ayeuna sok mikiran kamana sabenerna mah Parman anak Supanta jeung Parwati teh karunya kuring mah mun aya mah meureunan ayeuna teh geus dewasa, geus bisa nulung, bisa ngabales ka nyeri kolotna lamun boga ilmu mah. Tapi geuningan nepikeun ka waktu ayeuna urang teh teu apal nah bener geus maot kabeulem atawa aya nu nyalametkeun nya. Ceuk eta lalaki nyarita kitu. Calengkeung teh hiji awewe ilu nimbrung kana caritaan kepala kampung jeung hiji aparat kampung eta. Bener, kuring oge nepikeun ka ayeuna sok bingung lamun salamet kumaha carana nya jeung deui saha anu bisa nyalametkeun si Ujang teh. Kuring mah bener-bener sok ngadoa bae nepikeun ka ayeuna oge mudah-mudahan jaganing pageto mah urang teh menang laratan. Mun maot kudu puguh maotna, lamun hirup teh mudah-mudahan bisa datang deui ka kampung urang, Bapak. Ceuk eta awewe nyarita kitu bari rembay ku cai mata kulantaran lamun geus mikir kaayaan eta sok kagagas asa kakara kajadian. Bener kuring oge mikiran teh kawas kitu, mudah-mudahan rek hirup atau rek maot urang teh menang kapastian supaya urang ngadoakeun age puguh mun hirup meureunan, ngadoakeun sing waluya, sing sehat, sing bisa tutulung kanu butuh tatarang kanu susah neruskeun tapak lacak kolotna anu kacida alusna zaman baheula teh. Atuh lamun geus maot sing jadi naon eta teh jimat keur indung bapana dari budak mah can boga dosa meureunan bisa mawa indung bapana ka surga secara gampang. Beda jeung urang mah teuing asup ka surga hayang mah hayang asup ka surga ngan ari neraka mah meureun paling deukeut kulantaran urang mah loba dosa. Ngan mudah-mudahan sanajan loba dosa oge urang teh dihampura ku Gusti anu Maha Kawasa. Tapi ayeuna mah geus hayu saperti biasa urang teh urang ngadoa keur sakabeh korban-korban anu geus nandonkeun nyawa maranehna keur ngabela ieu lembur. Urang doakeun sing ditarima iman Islamna, dilapangkeun kuburna, dicaangkeun kuburna, dihampura sagala dosa-dosana. Atuh ulah poho urang ge kudu ngadoakeun Parman lamun hirup kene sing geuwat panggih deui jeung urang, sing sehat, sing waluya, sing bisa neruskeun tapak lacak kolotna. Lamun geus maot oge sing bisa ngajadikeun cukang lantaran kolotna menangkeun tempat di surga anu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ceuk kepala kampung nyarita kitu kacida panjang lebarna bari muterkeun teutepanana ka sakabeh aparat lembur jeung warga oge geus mulai daratang kulantaran geus biasa
sabulan sakali jeung waktuna puguh pasti diayakeun acara salametan. Atuh sakabeh warga teh jeung aparat ti unggut-unggutan jeung geus teu dililakeun deui sanggeus sakabeh warga kumpul tumplek minuhan balik kampung. Acara salamatan teh dimulai. Sanggeus sagalana siap, prung salamatan teh dipimpin ku ulama eta lembur mulai maca hadoroh jeung sajabana dibaca rame-rame nepikeun ka akhir. Sanggeus rengse salamatan maranehna teh tetep ngobrolkeun kaayaan Supanta, Parwati jeung Parman anu ayeuna jadi pusat pamikiran maranehna hayang puguh naha Parman teh masih kene hirup atawa bener-bener geus ninggal gara-gara ilu kabeulem ku seuneu anu ngabebela ngaduruk imah jeung padepokan bapana. Sedengkeun jalma anu jadi pamikiranana Parman teh beurang jeung peuting ayeuna mah geus cicing di jero guha tara kaluar kulantaran terus-terusan neuleuman elmu. Teu karasa sataun geus kaliwat dina peutingan harita, peutingan pamungkas Parman ngasakeun atawa nyampurnakeun ajian kidang kilat anu ayeuna geus kumanehna dikawasa. Peutingan eta teh Aki Ranggalawe ngahaja nepungan kulantaran salianti hayang nempuh kakuatan ajian kidang kilat anu geus sapinuhna dikawasa ku Parman. Aki Ranggalawe oge hayang ngasakeun sagala rupana tina niat anu kudu alus bisi dina waktu lalampahan kena Parman boga niat teu bener eta salah sahiji anu aya dina pamikiran Aki Ranggalawe. Harita Aki Ranggalawe keur ngamimitian muka carita sanggeus sakedeung ningalikeun Parman nunjukkeun kakuatan ajian kidang kilat anu geus sampurna dikawasa ku dirina. Ujang ayeuna Aki hajang nyaho kakuatan kidang kilat teh aya sabaraha unsur anu dipi kaapal ku Ujang. Sok samemeh kaluar ti tempat urang ngobrol heula, urang asakeun sagala rupana jeung niat Ujang oge kudu pajeg, ulah unggut kalinduan, ulah luncalinci, ulah ayeuna eta isuk itu, ulah kitu. Mun ayeuna eta tetep nepikeun ka iraha ge eta atawa itu tetep itu kitu Ujang. Sok ayeuna jawab heula, aya sabaraha unsur kekuatan ajian kidang kilat teh? Ceuk Aki Ranggalawe bari neuteup Parman anu tungkul ajrih kacida kulantaran Aki sakaligus guru anu geus nurunkeun sakabeh ilmu anu ayeuna kumanehna geus dikawasa. Upami teu salah mah Aki aya 4. Jawab Parman kacida jentrena jeung singkat. Bener Ujang, bener. Sok sebutan 4 unsur naon bae Aki hayang nyaho. Mangga Aki upami teu salah eta oge kahiji unsur bumi atawa taneuh, kadua unsur seuneu atawa geni, katilu unsur cai atawa banyu,
kaopat unsur angin atau bayu eta anu ayeuna kudisim abdi parantos karaos diagem teh aki halaras atanapi salah. Jawab Parman harita mertelakeun sagala rupana anu geus karasa ku dirina ayeuna geus ngahiji dina badana. Opat kakuatan inti bumi, inti cai, inti seuneu jeung inti angin. Syukur Ujang, syukur alhamdulillah ari Ujang geus apal mah bener teu salah. Opat kakuatan eta teh ayeuna geus ngancik dina diri Ujang. Sabenerna mah di sakabeh jalma oge ngancik sabab urang teh nginum ku cai ngarenghap. Hakikatna mah ngarenghap nyedot ieu naon eta teh angin. Ayeuna hawa panas urang teh lamun teu boga hawa panas mah teu boga hawa seuneu moal hirup meureunan paeh ngaranna da tiis. Taneuh raga urang teh sabenerna mah inti bumi Ujang ngan bedana aya anu apal bisa ngagunakeun jeung henteu. Ngan saukur bisa make tapi teu nyaho ari Ujang mah kulantaran ayeuna geus nyangking ajian kidang kilat salianti geus ngagunakeun sagalana oge digunakeun rek boga ajian rek henteu ngagunakeun kabeh jalma. Inti angin, inti cai, inti bumi, inti seuneu aya ngan Ujang mah salianti geus bisa make teh bakal bisa ngagunakeun jadi hiji kakuatan anu insyaallah bakal ngahancurkeun sagala rupa ilmu anu teu baleg. Sabab kahiji inti seuneu Ujang teh bisa nenggel anu ngakibatkeun sabay anu katenggelan ku peureup Ujang bakal panas kabeuleum. Anu kadua inti cai Ujang teh lamun nenggelkeun tenggelan Ujang ngagunakeun kakuatan inti cai eta jalma teh bisa beku paeh katiisan. Anu kadua inti bumi kakuatan bumi teh Ujang bisa ngandalikeun taneuh supaya ngagulung lawan Ujang digulung ku eta taneuh bisa teu bisa napas maot engkena teh. Anu kaopat nyaeta inti angin Ujang bisa ngendalikeun angin rek dikumahakeun bae eta angin bakal nurut insyaallah atas izin Allah. Ku kaayaan Ujang ayeuna geus bisa nyerep sakabeh inti anu aya di alam ieu. Tah eta sabenerna mah Ujang ngan kahade pepeujeuh Ujang pepeujeuh. Ulah sambarangan digunakeun lamun teu kapaksa mah komo deui lamun opat kakuatan eta langsung ku Ujang disakaliguskeun digunakeun bahaya Ujang bahaya ulah salagi Ujang bisa ngendalikeun diri musuh teu ngabahayakeun Ujang ulah wani ngagunakeun digabungkeun sakaligus opat-opatna kade Ujang kitu. Ayeuna anu rek dipepelingkeun ku Aki salianti aya deui anu bakal dicaritakeun ku Aki ka Ujang. Ngarti Ujang? Ceuk Aki Ranggalawe dina waktu harita nyaritakeun panjang lebar sagala rupana dijelaskeun ka Parman anu ti tadi unggut-unggutan kacidang artina. Muhun Aki muhun insyaallah Aki ku abdi sadaya wejangan Aki bakal dilaksanakeun moal dimomorekeun Aki moal insyaallah abdi oge moal sambarangan ngagunakeun anak komodi matak cilaka keur batur mah kanggo naon Aki. Ceuk Parman ngajawab pananya Aki Ranggalawe anu unggut-unggutan bari imut ngagelenyuk bakat ku bunga. Syukur Ujang syukur lamun kitu mah. Tah ayeuna
sameme urang ngobrol deui sok ku Ujang. Tunjukkeun ka Aki kakuatan opat unsur inti dunia anu aya dina badan Ujang teh. Tunjukkeun ka Aki dina waktu ayeuna. Aki hayang leuwih yakin deui sabaraha hebat kakuatan eta anu ayeuna geus aya dina badan Ujang. Siap Ujang. Harita Aki Ranggalawe langsung nangtung bari nitah Parman nunjukkeun kakuatan ajian kidang kilat anu dina waktu eta geus sampurna dikawasa ku Parman. Insyaallah Aki, insyaallah. Mangga Aki ayeuna ku abdi bade ditingalikeun ka Aki jelegedeg blesat kajeleng. Waktosna ka Bujang Syep cag urang tunda dugikeun ka dieu heula cariosna kumahanya kaayaan Parman anu bade nunjukkeun kamampuan ajian kidang kilat anu ngandung kekuatan opat unsur inti bumi, inti cai, inti seuneu jeung inti angin. Cag urang tunda dugikeun ka dieu heula insyaallah kapayuna ku simkuring diteraskeun deui. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.